Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wargi-wargi sadayana, Jumaah anu kamahdi, abdi teh Jumaah di dieu kan. Patali abdi teh tos nyangem moal hadir panginten, tapi aya instruksi bupati ulah wakat dikurekeun ieu mayit upami Pak Kiai teh acan dongkap sakat setere tah. Persis dinten Kamis teh jam 3 sonten panginten aya berita di Jakarta Ketua Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Bandung Kiai Haji Dr. Asep Jamaluddin nantunkeun alam dunya di Jakarta kan. Kunaon make maot? Eta pertanyaanana. Ya maot mah maot. Anu sok ditaroskeun ku abdi moal aya manfaatna lamun urang sieun maot. Maka mual make mual kaya manfaatna coba lamun urang sieun maot tuh urang sieun kumaot ya kira-kira deuk ini kamana deuk nyumput dina naon lamun urang sieun kumaot ah Pak Haji abdi deuk minta tulung we lamun deuk minta tulung kira-kira deuk minta tulung ka saha saha anu bisa nulungan urang nyalametkeun dina mamah. Nah ieu Ketua Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama teh dua minggu satu acana dugi berita ka abdi bahwa Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama ayeuna geus panyawat jantung. Teras dicanak ka dokter badek diri sanemna tapi sanem dokter moal biasa ieu mah kedah di bypass teh istilahna maka nyara deui sarap tina sampean di model apa jantungna ieu si sarapna teh dilaan digentos tah ku sarap anu tina sampean akhirna berangkat we ka Jakarta bade nuturkeun petunjuk dokter urang salamkeun ieu pengurus NU ulah sampai kanantunkeun alam dunya maka berangkat ka Jakarta dicanak ka rumah sakit harapan kita maksudna bade ngoperasi jantungna jigana ieu berangkat malaikat Azrail Kosnago di rumah sakit di dia. Begitu dugi teta pengurus cabang NU ke Jakarta jeung malaikat teh kami teh di Bandung ieu datang ka dinas geus di dieu we. Hartosna sabab teu aya manfaat atas sieun kumaha teh. Dah kama mana ke innal mautal ladzi tafirruna min padina mulaki kum ieu maot anu disinglar ku maneh teh mulaki kum nyamperkeun ka maneh disok di mana aya panyumbutan deuk menta tulung ka saha deuk lumpat ka mana moal aya pangumpatan moal aya panyumbutan moal aya anu bisa dipenta tulung kira-kira lamun jiga kitu manfaat teu sieun maot eta daya manfaat mata kelamun sieun kumaon kira-kira urang boga budak tara balik ka imah ulin teh di luar cek bapana balik sia ka imah ah mumpat moal lima deuk di dieu we pikiran urang anu sederhana lamun urang boga budak ngumbalik ka imah
Iwan budak naon eta? Budak naon? Ah, nu kecil ieu beungeutan nu legong eta. Ieu teh beungeutan nu bae tekong. Maka diuningakeun ku abdi hakikatna maut teh rahmat. Maut teh kanyaah jeung kadeudeuh ti Allah. Upami dibahasakeun mah geus gerapah di maneh. Geracokot ieu buruhan salat maneh, geracokot ieu buruhan ibadah maneh, cokot buruhan ngaji maneh, digerokeun urang ka ditu. Supaya nyana pahala hasil capek di alam tuh kami iya iya tadi api enying-enying nyarioskan seranganu ngaraos lamun balik di sawah urang balik di sawah tas macul cik pantesna didasi atau jeblok hutan balik di sawah. Upamikan haji ajak mangul pacul make dasi baju bodas di sapatu gimana ji tas macul kira-kira ta lamun tas macul jika kitu pantes teu maka anu giming anu hebat tas macul balik di sawah maka jeblok hutan wah gimana ji eta kagok mopok ditemeakeun wah bener bagus nu kitu dinesah. Maka lamun tukang macul jika itu lobak dunia kita. Pang maculkan, pang mopokkan, pang maculkan, pang mopokkan, tapi kahese istirahat. Nah, namun sababnya, sabab gawe menarus. Dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dauhan anakan, ad-dunya mazra'atul akhirah. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunya teh sawahna akhirat. Upami tadi abdi nyangankeun jelema anu giling jelema anu pantes balik ti sawah teh anu jeblok. Maka pantes di alam dunya mah capek jeung riweuh. Da alam dunya capek riweuh. Ketika abdi nah, ketinggalan kan panginten di Kabupaten Bandung teh abdi dikolotkeun pisan eta. Kapungkur mah pangarsa almarhum Mama Kumaba anu mah nyeuteun ngalih ka abdi. Maka ketika abdi hadir kamari bade diurengkeun ketua PCNU bari kiai doktor teu aya nu nuntun talkin sareana teh. Ya sama mah mangga kepangsan. Ya kan alhamdulillah. Ya Haji Sofyan paling atoh lamun dititah talqin. Naon sababna? Mah patahan jelema anu maot matara molotot jempe. Ya kan bi idaja akan manakanil wa karani wa bi amsalik bin ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam para yuzaija wala yuhimat. Eta dinasehatan ku abdi tengah jawab jeung eta. Neunah natangkin teh kieu teh. Beda jeung mapatahan jelema nu hirup nyanganan. Ngomongkeun. Dina bahasa talqin teh innama tuwaffawna ujurakum yaumil qiyamah. Paman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad fas wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa man hayatud dunya dawuhan Allah kan Allah nuwuningakeun wa man hayatud dunya yeuh lain kahirupan dunya teh illa mata'ul ghurur angin kehidupan anu panipuan urang dibaheula tapi kaayeuna abdi cita-cita timimiti asup ka PGA sampai ka dongkap kalian sampai kaayeuna anu diundang-undang teh kasenangan tapi demi Allah lain senang anu datang kalah kariweuh jeung capek nu nyampeulkeun mudak-mudak kabungahan
lain bunga anu benang, kalah kasusah anu nempel dina hati. Dimimiti ngorak sampai kabiak tanaga, bahulak mahlum panggagah, abdi kantos taun samarah eta hajian kan, bulak balik kajam roh teh, tiu kali wahwi, mengkaning eta teh hampir 7 kilo, wahwi tiu kali eta, milanian jam hiji, ibu naja haji non eta, si horeng anjena mantos wih ke hotel, dah kulantaran kantongna, ayat di kemah ta, maka dihitung kuati, aduh tinggalin hiji dia, maka dihitung buat takas, bulak balikan sampai ke tiu jalan, pamit tiu kali 7 ke seberang kilo ta, lempang bahwa terus jadinya ah istilu kali wajib ada gawul maka abdi wih di mina mapah ke Mekah eta lebih ke Jumaiza naik ke kamar ke di lantai 11 kan lompat ke kalur bari geus capek lompat naik ke lantai 11 balap lompat ke luhur teu make hahehot teu make capek gaya we baheula ayeuna mah kan dibere naik dua tangannya selalu hegala dan surat duh ya teh meni capek-capek padahal jauh dekat ayuna meangan kabungahan jeung kasenangan di baheula lain senang anu datang lain bunga anu katewa kalah kacapek jeung susah anu nyampeulkeun abdi sakmuningakeun aya jelema nu hayang maju usaha ngagedean modal kulantaran nginyem ka dulur teu bogaeun nginyem ka kolot teu dibere akhirna sertifikat imah kan disimpen di bank hayang naon hayang beunghar hayang maju hayang loba disimpen teu sertifikat demi Allah lain duit nu nambahan lain usaha anu ngagedean kalah ka imah deung disita ku bank wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur ya kahirupan dunia teh panipuan juga mudah-mudah kalangkan tebenang-benang anu mawi abdi berulang-ulang ulah mung jeblo ulah mung capek da urang keur di sawah ayeuna mah mazroah engke senangna mah di mana dunia geus ditinggalkeun iraha pa haji di mana urang geus mampu mata naon teh rahmat di Allah geus deureun macul teh sholat eureun puasa eureun sedekah eureun nah tinggal santai deh apa tinggal ke batur barudak bapak ada tinggalan ya gitu lah mendek maut teh main kumar ulu barudak maafnya bapak tinggalan teh kurus kini ya bapak ada tinggalan ke tinggalan jokat buruhan gitu kan maka begitu akan dugi ke alam barzah teh alam barzah abdi menyebatkan teres area dongkap teh ka alam barzah dan jeblokna mah geus di alam dunya jeblokna capekna ayeuna riweuhna ayeuna susahna ayeuna dongkap teh ka ditu urang dibagiakeun ku malaikat alhamdulillah tah ieu cokot tah puluhan salat maneh teh sok tah ieu puluhan sedekah maneh teh tah ieu puluhan salat maneh ieu puluhan sedekah maneh ieu puluhan haji maneh dijajarkeun ku malaikat tah ieu nu maneh teh tah tinggalikeun ieu imah maneh teh maka ditempatkeun di surga teh tos diuningakeun urang di alam barzah menikmati diuningakeun ku Allah bumi di surga pahala amal ibadah tos diasongkeun maka urang istirahat di alam barzah teh kan istirahat di alam barzah isuk pake tau lamun ayat di lemur akang anu kasurupan saya ini siap hayat di kopi tampil di bulan balik goblok siap ini ayat matukan ibadah berrahmat nanti kopi di alam barzah di buku besarnya kusum nah. Burak bakat menjadi kolomeran begitu ya saya ini siap hayat rokok diberi serutukmu hayat di samsu nukasirupan minta serutu nukasirupan minta serutu nah udah ke ayam menterah taruh ke serutu ke ayam menji samsu goblok kan siap ya tetek jin kan dicuri tetek kan
Ulah percaya aki urang jeung mimi urang make nyampeurkeun ka urang menta cikok jeung menta. Nah, bae soncok. Dia di Indonesia helpe soncok. Kadieu lain diwolang letak sia teu. Yeun geus yakin kan? Sepuh urang mah tukar ibadah, sepuh urang mah imana sae, maka di alam barzakh teu nikmat. Begitu kedong ka yaumul qiyamah digugahkeun urang ka di alam barzakh teh dikirimkeun ku malaikat, maka urang kebek tah nuju nikmat ninggalan bumi di surga, ninggalan pahala teh dikirimkeun ku malaikat rajang ti urang, maka ti urang mambaatana di marqadina. Duh ieu teh saha nu ngahudangkeun teh keungeunah-ngeunah ieu. Dauhan malaikat hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursal. Ieu teh anu geus dijanjikeun ku Allah teh. Berhenti urang ka alam mahsyar. Dihisab amal-amalan urang, bagus yakin urang tukar ibadah, palingan turunkan alam dunia, nyana iman yang islah, dihiringkan kan itu teh, sangat malaikat, ngas? Dia mengandung sok hadir ngaji Jumat sore teh, sumumun urang, ngas? Capek maneh ngas di alam dunia, riwuh maneh di alam dunia, ayo, neraka surga kan itu, berhenti wasiatan ladina, takorah bahu ilal jannati zumar. Maka jalmi anu takwa, jalmi anu iman, jalmi anu tukang ibadah diabrengkeun ka kamana? Ila di jannati ka surga zumara. Urang pesta alhamdulillah, menang capek di alam dunia teh alhamdulillah, menang susah di alam dunia teh tapi teh ka surga. Gusti, hayu putra abdi ka mana? Ah, kan anak siapa mah bobo wae. Teh malaikat teh eueuh. Anak mana yang mama bawai? Kita tunggu balik tadi tekanan. Tak kurang, keakaran kesayang kesama angin tadi tek. Nah, abdi kamari wobi kemis ngadongin ke binten Allah, binten kemis ke ibu-ibu di dongin tadi binten Jumat di dongin ke dari wabi kan. Wongi Jumat teh abdi kabumi na jahaji nol itu hawal kan haji dedek. Anu parantos sekian tahun katilu tahun angin tu, jelaskan ku abdi kan haji dedet terkait ku corona, bisa naon corona. Kan haji dedet terkait upaya wat jantung, anjina parantos dipasang ringan dua kan. Sawa barat tahun karaos deui bade diangkatkeun ke rumah sakit harapan kita di ditu penuh. Ku bagi parantos sekian, maka di lebetkeun deui heula ka Immanuel ngantosan bade dicadangkan. Rumah sakit harapan kita Jakarta, tapi ternyata kumala ikat terus di jalan ini ribut corona. Tapi alhamdulillah kumargi anjeuna ahli pangaosan, anjeuna ahli ibadah masih kene disalametkeun, masih kene disalametkeun di rumah sakit dibuka teh ku abdi subhanallah acung eta we kan teu dirobi-robi bungkusan ku plastik. Astagfirullah, tentunya dibongkar, dimakan, bungkusan, dikurekkan, bakjah kita kan salamat kene. Anu hanya kata kita weh, dan maut maat loh, menit di rumah sakit, beri uang-uang gitu kan. Nasir ku korona kena. Wa mal hayatun dunya illa mata'ul burur. Jadi alam dunya dengan ukur panikuan, maka ku api paratus sababara dinten diuningakan. Ayat dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul muningakeun ayat tilu kelompok jelema umat kami anu diasupkeun ku Allah ka surga panggeulna, jeung tilu kelompok jelema umat kami anu asup kana neraka panggeulna. Tilu kelompok dikasurgakeun panggeulna, tilu kelompok dikanarakakeun panggeulna. Salah sawiosna kan anu ka surga panggeulna aya jelema fakir, anu ka neraka panggeulna ge jelema fakir teh. Di antawisna tilu kelompok anu payuna ka surga Rasulullah, fakirun du'iyabin. Jadi fakirun du'iyabin teh jalmi anu fakir du'iyabin. Anjina boga kewajiban uruskeun rumah tangga, boga budak, boga pamajikan bari hidup fakir, tapi manehna tetep teu ninggalkeun ibadah ka Allah. Maka nu kitu
dipanggilkan ke kasurga ku Allah Subhanahu wa taala. Fakirun dua hari. Tapi begitu Rasul mengingatkan anu pangpaeun lebet kana neraka oke. Dilu tilu kelompok teh aya anu fakir teh kan. Saha anu panggeulan asup kana neraka? Di antawisna a'yun mustaqbilun. Aya jalmi fakir tapi sombongna minta ampun. Fakir polontong. Nyalang nunggu harma sombong polontong pantas boga modal aya anu fakir. Naon modal nama kesombong? Maka dilebetkeun kana neraka anu pangpaeun kitu dawuhan Rasulullah. Dinten kamari Kamis kamari teh kan? Kamisnya. Dinten Kamis kamari abdi kadongkapan tamu. Disubat gadong putra di Cimahi. Eta ti Cimahi mapah ka dieu kumargi kendaraan macet. Kamari teh kan demo burung lain. Demo burung sampai ka nutup jalan tol. Supir ampe supir truk. Pasea yang supir truk. Direnungkeun ku abdi. Naon? Eta pagawe pabrik make demo nutup jalan. Ya, lamun jelema cager mah digawe di pabrik. Gaji henteu cocok kaluar we. Ini mah make demo segala rupa geus sok lompo akal pikiran lamun cager mah pikiranana. Teu kudu make demo, teu kudu nyarekan. Urang mah deukeureun we. Tercocoknya gaji nak eren lain demo mengganggu patur demo astagfirullah. Tete tete karangan mungkin tete jelema takir tapi sombong. Geus yakin mana yang butuh pagawean. Meurang pagawean. Gaji itu mah pulang pakai pegawai di pabrik. Taroskeun ku akang pada bang negeri. Sabaraha marukakeun gaji na ka pegawai negeri. Dapat ayat puluhan juta kan. So, terus kenakan kepentingan uang di padaman negeri sebab gede kene pegawai pabrik dah daripada pegawai negeri. Demo nutup jalan marukan kenuma doraka dah. Ngaganggu usaha batur jelema anu leutik supir oge kaganggu kahalangan kumanehna sehingga target teu nepi. Ieu mah abdi we. Abdi ti payun di ulung ngaos Desa Danau Garut leres belok kanan kan ngiki kaur eta ah ditinggali ku abdi eta kira-kira kana langit teh dua jengkal deui tah hampir ngajeduk eta bakatku ngiki kaur eta sareng deh Kang Haji Komar mun jeung mah ieu urang mah nyundul kana langit ah pangarsa mah ieu asa deukeut pisan kana langit kitu tuh mun jandul teh keur baleukeur rada sia. Di jalan aja mengundang macet. Ayah naon itu nak? Itu jenak kalau di payung anu nyepitan ayah kuda rengok. Ada di kampung jalan berhenti. Terus pakai kuda si joget kan mungkin lah tu. Kita tak kupingnya di pengguna nabi jami terus salamingan terus berenangkan. Itu saya kan yang jalan tadi si goblok mentang-mentang bulan nuangkan semudah mesin kering. Merugikan kegagalan dan menyeri hati di jalan kita. Jadi ayun mustaqbirun jami miskin tapi sombong. Nah dina sapalihna kitab mah malihan duka dina kitab at-tarhib wa tarhib kan entar dina kitab riyadhus salihin antara dina tabdil ghafilin antaris fakir sareng miskin teh ikhtilaf ulama. Aya anu nyebatkeun fakir mah saluhureun anu miskin, aya anu nyebatkeun miskin saluhureun anu fakir. Nu kumaha nu fakir teh? Dawuhan sapalihna ulama, nu fakir teh jalmi anu gaduh penghasilan tapi henteu mencukupi kapriyogian. Contoh urang kapriyogian kehidupan sadinten teh 100 ribu.
tapi usaha sampai ke merekatkan manih dengan menang 75 berarti kirangnya seberat kan? 25 kapriogian teh dekat tutupan sadayana masih kira-kira 25.000 deh. Maka dawan sapalena ulama nukitu ngarana miskin. Ayana upami kapriogian anak sadin tentu 100.000 kurang ikhtiar usaha kasar teh mungkin 20.000 butuh nak 100 hari menang-menangan sabaraha berarti kurangnya sabaraha kan 80 maka begitu miskin dawan sapalena ulama lain gitu dibalik ke anu miskin maneh naboga penghasilan tapi itu mencukupi pada kebutuhan anu tadi teh katakan lamun pangabutuhna 100.000 maneh usaha sampai menang 80 masih keneh kurang 20.000 deui maka anu kitu miskin tapi lamun keperluan anak 100.000 usaha kan menang ukur 15.000 maka anu kitu fakir hartosan dua-duana eta harta tak fakir sarang miskin teh sanes tegaduh penghasilan galuh penghasilan tapi teu mencukupi kebutuhan maka dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu pangpayuna bakal dilebetkeun ka surga teh fakir du'a jalmi anu fakir boga kawajiban ngurus keluarga tapi manehna sabar nampi karena segala rupa anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hartos akan pemiuran berangkat usaha ka kota. Gini isu-isu balik asah tuh meruna bapak teh ayeuna mangan meunang 2 liter ya. Tah jeung gawe lah ya pada keur depan beurit ya. Tumpangkeun kana liwat gitu kan. Kebetulan gitu. Oh, nu kitu teh nikmat teh katulungan kan. Terkadang abdinya akhirnya sok ngalamun itu, sok ngalamun itu dia kapungkur di desa Rahayu itu penduduk sakti serang nalga agar pemikudingan di Palikola itu Taman Rahayu lampengkan itu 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 sawah unggul kan ya gak paling dia abdi mau peminyeberan tapi nyata ayah dalam mereka kesau aki amer jadi pulau wetan teh memang bisa waktu sekian abdi mama aja nganur kapi ngantun ke abdi dituntun kukul lanjut kita jahaji edo mapai-mapai dalam beri turun karena susukan cipanya bergelakan keresahan peta maka abdi teh masih setengah napari ada pari teh kekoni ije lama aki ngantun ke nyebatkan ke iya lama nyenang abdi teh mati abdi kan itu kan kaki borenan kita mapa paling mentah susukan lega sawah teh sawah lega jalmi sakti tapi demi Allah kapungkur sesah tuan kan tapi ini juga nih kene kau tahu genep puluhan mata genep tilu waktu sarebu jantan sarupiah ke tahun sabarah takkan haji dayakan kantor sarebu jantan sarupiah akan boga genep genep puluhan kan dia kan ya atas tahun genep puluhan kan dia senes tahun 50-an genep puluhan lah zaman Bung Karno maka seribu teh jantan sarupiah kan ditentil kita waduh emu teh kapun dia nomri hiji eta nomri hiji di kereta di siksi tapi kaletik di bagikan ayana mengeskia sawah seke tiang kurakan jelma namaha bagi loba jelma serang sayap sadayana kan baheula lamun mencit hayam hiji wah saimah tah sampai ka hulungna teh ditutupan kudulang tilihan kucoya di sini jawah kucing lamun teu digantungkeun tah di luhur kan daging sakeureun teh baheula ayeuna mah atuh upami perjanjian kabi hayam hiji dua kusorangan teh ayeuna mah bahwa mahayam hiji tak disiksikan kan ayat mahayam hiji kusorangan kan astagfirullah maka
Allah ngatur kehidupan urang jika kitu ta. Anu mami abdi upami nunjukkeun teh sok emut ka pun biar emut karama abdi kantuh. Ieu meh jeung mamah teh dunya geus dibukakeun ku Allah hajar ti payun ka alam barzah. Teu ningal jiga kumaha ieu tuangan di alam dunya ayeuna. Astagfirullah. Dibukakeun anak ku Allah. Nah, alam dunia dekat pasti bakal dikandun kedua bala hayat dunia illa matahul guru ya alam dunia dekat pasti bakal dikandun kesalahan. Maka upami kurang yakin karena pembagian di Allah ayat dawan Allah dina surat At-Taubah kun layusibana illa ma kataballahu lana bayakin ku anjir Muhammad layusibana mual ayat anu kena ka urang illa ma kataballahu lana kajaba sagala rupa anu geus dicatetkeun ku Allah eta teh bakal kena ka urang. Abdi kamari ngadongkeun ka sakas jeung geun abdi. Abdi berangkat umrah tanggal 8 kan. Ayeuna teh sanggal hijinya. Berangkat umrah tanggal 8 November kemarin. Kumaha abdi terbang panginten check in teh jam 10 kan 5 koper maka berangkat teh dieu teh sateuacan magrib netepan magrib teh di res area 125 padalarang netepan magrib dininya rengsek netepan magrib teh eta pun anak nu alit teh panatik pisan pak jangan begini ini pengurusan membantu Israel. Tinggal sekarang makna ini sama kok jangan dibeli ini membantu Israel jika berita berikut hebat dia panartiknya ya. Ya kita cinta Palestine gak bisa membantu udah ini aja jangan dibeli sama kita biar bangkrut mereka tinggal ya ayat ayat anu di jeketan TKMJ karena Amerika kan ayat saya kan gimana kalau ini tepat ini enggak pak teman-teman ngeling gitu. Meser abdi teh sambokan 125 apa 140 gitu sambokan sanung murah kelihan di jalan tepat mau pakai nasi enggak punya gitu nasinya ada pak ya sok pakai nasi pak nah dia kan sanung opat bungkus gitu nah dibungkus ke kertas pas dapat ya dugi ke Jakarta teh teh dituang tekan si hayang teh dicapakin teh sarang pun anak anu pamanggeun jadi pak udah jangan ku cenah kana pesawat diri hoyong doang di ditu teh lebet keun ka atas kan naik ka kana pesawat begitu lebet kana pesawat teh abdi ngarebe sarang urang Surabaya anu janten perawat di Amsterdam 426 tahun dari mana ibu saya emang ibu saya pak di Surabaya. Terus sekarang pulang lagi saya lewat Jeddah mau ke Amsterdam. Gek mencari ngarengkan. Terus terbang kinten-kinten 2 jam langkung. Biasanya kalau pemenang pesawat pas 2 jam pasti dia bagi tuang. Bapak mau jus apa pak? Mau jambu? Terus naon yang lama ya lah. Biasanya saat dia bagi tuang, dia dibagi roti kan? Begitu dibagi rotinya, rotinya tetap dikarasakun lah. Sangem kurang Surabaya teh, si ibu yang tak akan cari gambar sedap tuh. Saya udah lapar pak, kalau ada nasi enak ini, cek lah enak teh kan. Abdi teh kayak bodoh, bener anak yang ingin teh. Bener ibu mau nasi? Ya, kalau ada pak, emang ada bapak? Diam, saya punya nasi. Maka aku abdi dibuka dia kan, di lumpur teh tempat tempe lungsur tempe buka kuah di pasikan di pak sadaya pak apa ini pak katanya ibu bikin nasi nih ada nasinya tuh nih ayam masih hangat cerah di tengah oh betul pak ini enak sekali makan dulu udah dimakan baru enak kalau belum dimakan gak enak pak saya satu aja malah malu pak jangan malu ambil aja di pasikan kuah di sadaya pak kan ini bisa dibawa ke Amsterdam pak kalau gini boleh bawanya akhirnya kan abdi nyanak
ngagale hayang di padalarang kane tuangeun tapi dugina ka sedang bayang kekuatan. Jika kitu ta Allah matur rezeki teh. La yusibana illa ma kataballahu lana. Maka dongengkeun ku abdi kapunahan. Ternyata teh ayam yang dibeli di padalarang teh dibawa ka sedang. Kok bisa gitu Pak? Cari usken ku. Rizki teh jika kitu ka Allah matur rezeki. Batur nu masakna, abdi nu meulingna, nu dahana, urang mah sedah. Bari teu dilamun. Wau henteu papanggihna ge dina dina pesawat kan pernah kaoge. Okay. Nah, lamun urang yakin tadinya, maka urang moal seuleu ka mana. Tapi iman urang mah masih keneh gitis. Matak sok mawati maot teh. Eta percaya ka Allah. Mawati maot. Kalau besok dari, abis kamu bukan dosa enggak ya? Abis kamu minyak, kena jajan. Terus sejarah kan biasa pada lama. Pak mau ke gua apa? Nulisan patroan segala macam. Abis tayo sadar ke gua, abis jalan apa? Abis mati lepet ke gua. Jika abis, nah betul lebih penting. Ia di jalan jalan dengan kue. Karena suka mampet keluar dari tengah di mana? Cari kue dirinya, nanti cari kita. Nuga nu warung agerohan kami. Cek, di dia cari kue. Apa ager lagi? Pindah ya di warung kan? Ia jadi badan tua. Ia jangan capor sapi ibu. Pilih badan nasi merah. Nasi putih, ayam liwet, talak-talak kuati, inung lain, dulur, jauh, wau, ditawarkan kami, maka ditapakuran, astagfirullah. Itu yang tersebut, nabi sangka, dimohon banget, so. Atau dibadi seri, tapi ibu iya betah, nasi merah lah, ngurawasin, tak usah ramai, ya, iya, tak boleh, Tuhan. Kan orang jelma itu dimana-mana di jelma mah kudu boga perasaan kudu boga kelakuan geus ngadahar sangu batur nu masak mah wajar we nanyakeun ibu hoyong dimuruhan sabaraha kawani kana sakitu alhamdulillah tahu untungnya pilingna panguasukeun ka abdi ka dia deui rezeki teh hakikatna jiga kitu kan teh. Ayah menang masak batur ditumbuh dan terinahkan cara jauhuran pasokan di kamar rizki nah. Tapi laki-laki kurang terecan yakin ke Allah namun bisa yakin ke Allah maka yusibana illa ma kataban maulana wa maulana wa Allah faryatawakal mu'min Allah anu muruskan jin anu ngajaga urang teh maka wa Allahi ka Allah padia tawakal minun kudu muntang jami-jami anu harima yang mudah-mudahan kan tina dua jami anu fakir tadi urang masih dilebetkeun kelompok jami anu fakir kangen surga pangpayunan amin kembali deui abdi nyuhunkeun kasadayana dan ngaranana di sawah ulah mung jeblo ulah mung panas ulah mung capek dan di sawah akang upami hoyong raos tua nyob yang diserahkan di bumi matuan teteraoskan boleh korenya ye kunang ye lewat asak bugah kulem ditapisan liwat regese tua nonton TV goler dei geska goler ye lewat asak dei korenya dei pagawean begitu we kulem nonton TV tua kulem nonton TV tua raos wala mohon anu nikmat mata diserat mata kami kamu kurun jadi sendiri kasera kita tumpak garu kan balik bawa pacul pemingga gerendel gerendel terus capek ngesak dongkap anu ngumputan gente di nagal waktu astagfirullah nah urang oge dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah pasti oke okay.
bakal dibikin buruhan capek maneh di alam dunia teh di mana maneh mau terima. Paman zuhsiha 'anil nari wa dzikra al-jannati faqad faz. Sing sahajalmi anu ditebihkeun tina neraka dilebetkeun ka surga faqad faz. Estuning eta jalmi teh kenging kabagjaan anu sagedeung-agedeungna. Wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ya, kahirupan dunia dengan ukur panipuan. Anu tadi diundingakeun ku anu karontosa jangan angkat dunia teh lain keur panen. Dunia teh lain keur balap jeung batu. Dunia dititipkeun ku Allah ka urang teh supaya jadi katalang raga urang bisa nyalebetkeun urang di mana urang geus tinggalkeun adat dunia. Abdi kantos ka akhirat diulang ku jalmi anu beunghar. Abdi apa? Timimiti usahana sampai ka beunghar. Sampai ke barang tua di etana tuh bakat ku hayang gera beunghar. Akhirnya 10 tahun kemudian kan beleng weh jadi jelema anu beunghar. Ah pokoknya macam abdi mah kaya raya weh kakak. Tanah megah, mobil boga, imah gede, dahareun teu hese gitu kan. Tapi ku tatana apa disebutkan si Haji Pedit weh. Ku tatana nah, ai ka Haji Sofyan mah henteu ka tatana mah. Naon sababna? Ai ka abdi mah bawa abdi abdi pernah di kota. Wih, yang Haji di mana? Kadieu. Kamana? Kadieu kami. Abdi mah dicanakan tah ka rumah makan. Tapi cek tatana mah goblok ya Haji Pedit mah teu ka rumah jeungna ya. Teu bae keur ka urang mah teu penting. Geus kan. Hiji waktu abdi diuleng ka bumi mah sareng urang kalina teh pangarsa di haturan leuwih kemiwon payun wengi anu bade haupun bapa punya dongkat teh ka ditu kan eta jelema beunghar ditegas-tegas ku abdi nyuguhan kasema jauh geus meunang leutan teh opat-opat tilu-tilu meureun kitu lah dina piring teh dijajarkeun kalam-kalam ku abdi gusti yeun meunang hese capek alam dunya nu ka nepi nu ka moal teh kanu hayang beunghar teh nu ka nepi nu ka moal teh kanu capek teh kan geus di alam barzah nu mah geus ngabdi ku abdi diharewasan anu deukeut ka teh tajiruk alus wah emang pengerasa sakuan-sakuan bahwa kurang di sakuan namun itu di sakuan mau nepi ke kanu mau kan balik beri oke kata beakin kabe beakin kabe harus pengerasa bejaan batur kabe mulah beri nama gitu baru tak terlalu detik itu di sakuan beak kabe tak gitu beak nepi tapi mana hajatan nulis mau tidahar makarunya mau nepi gitu. Angkel lawan abdi di ona akan nyuguhan semah bea di papatan Haji Sofyan eta. Tamat mengben-mengben di abdi. Anu diebutkeun ku abdi kang meunang hese capek eta teu bisa ngatur maneh nanti kuburan. Nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika amanat ka para sahabatna ayah hiji sahabat anu teu maras ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ayyus sadaqati afdhal wa afdhamu ajra. Gusti Rasul sadaqah anu kumaha lan anu pangsaena sareng anu pangagengna pahala. Maka dawuhan Rasulullah anta tasaddaqa wa anta sahihun sahihun tahsyal faqra wa tahibbul ghina. Ya sodakoh nupang alus dapang gede nate maneh barang bere kabatur bari keur jager keur sehat keur resep kana dunya hayang beunghar sieun pakit mere kabatur teh eta pahala nupang gede nate wala tumahil ulah make dingke engke
hatta ida balapatil hulkum, sampai ke dimana gesnipin ke nyawa manih kanak lak-lakan hada lihada wa hada lihada. Ya lamun deuk baran beureuh soroka teh ulah ngadaguan gering-gering ulah kagara amana barudak ka dieu sia aya naon pak eta mata kadenya anu nahiji jeung masjid mah ulah diwariskeun keun eta mah wakaf keneh keur aing geus deuk modal. Kira-kira lah menjelma geus ribu gering gitu resep kene kana tangan teh terus-terus bahkan ke kuping kuat dia ya, ayah ahli pangosan sinhara rewos oleh dia amanan kata aku jatuh dia ke kanak ayah namun ayah bayar terobat ayah panghajatan ke mencit sapi ke kuping kuat bisa diserikir isu pakai terpejatan dengan pengajian ya. Lamun hayang buka pahala ulah maka wasiat panghajatan kening akhirnya hajat lain panghajatan kening lain pengunjitkan sapi sabab lamun urang geus maot di hajatan budak sahanu hajatan budak urang lamun mencit sapi sapi sahatan sapi nu budak urang maka akhirnya lamun dek hajat akhirnya lamun dek sedekah ulah ngadak wanke wala tumahin ulah makin ingkengke. Nah ia terdapatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dah anu paling mahal mah hidayah kan ajengan ustaz, kiai kalau berkurang ya yang ngadu cuma haji sopian ngomong kesajiran anu nawan kerbatwa tetap enak ayo dia ngerti nyamong tapi lemah kemeh jadi ngerti nyamong terus dia ingatinya aja dong lah itu warga nih saya takkan harus penting nah hidayah di dunia tapi mudah-mudahan kurang masih kain topik sama hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala bi barakati al-fatiha a'udhu billahi minasyaitan.